Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli ala sayyidina wa safiina wa habibina wa nabiyina karim Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Amma ba'du, ya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillahirabbil alamin. Pertama, yang selalu dan mudah-mudahan Allah selalu berkahi dan muliakan kehadapan guru kita, para ustaz, para kiai, para ajengan, para sepuh, para haji, para hujah, para tokoh masyarakat yang ada di lingkungan Masjid Al-Muhajirin, terutama guru kita Ustadz Irwan, mudah-mudahan diberikan kesehatan jasmani dan rohani kepada guru-guru kita, amin ya rabbal. Tak lupa pula kepada seluruh pengurus jamaah Masjid Al-Muhajirin dan juga seluruh jamaahnya yang selalu semangat untuk thalabul ilmi, yang selalu semangat untuk melaksanakan sholat berjamaah. Mudah-mudahan sholat berjamaahnya pembawa pintu-pintu keberkahan, amin. Alhamdulillah, pada hari ini Allah masih berkenan memberikan kita nikmat panjang umur, nikmat sehat yang belum tentu kita besok akan mendapatkan nikmat itu. Karena nikmat inilah oleh Allah Subhanahu wa taala yang harus selalu kita syukuri. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini tanggal berapa Yudi? 6 ya? 6 Agustus 2022. Ya, di Masjid Al-Muhajirin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meridhoi pengajian ini. Masih melanjutkan bab yang kemarin kita bahas, ya, yaitu tentang bab sedekah tatawwu', bab tentang sedekah sunnah. Yang mana sedekah ini kemarin juga sudah, ya, termasuk salah satu 7 golongan yang akan mendapatkan naungan payung dari Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang mengeluarkan sedekah. Karena nanti orang memang, ya, akan saling berpayung dan meminta tolong kepada amalnya masing-masing. Nah, saya sampaikan kan nanti di hari kiamat apa yang akan terjadi. Nanti Pak Solihin, Pak Nano, abang-abang, orang-orang kafir di sana, nah, beda kalau kita mau orang muslim. Lumpat sakabe jalma, lumpat naka Nabi Adam. Nabi Adam tengah dawuh, aduh karunya teuing, boro-boro nyapaatan, kau lage eukeur susah, tusugan ka Nabi Ibrahim. Lumpat eta. Kemana Pak Yudi? Tatulung tan. Kemana? Ka Nabi Adam. Cek Nabi Adam, di boro-boro nulungan maneh aing geus kasusahan. Adam kan Gusti Abul Basar, bapakna para manusia, manusiana para manusia. Tulungan Gusti, tulungan. Boro-boronya poatan maneh. Kenapa? Karena saya juga malu
Kenapa? Karena beliau dulu pernah jangan mendekati buah uldi, bukan hanya didekati, ternyata sampai dimakan. Gak bisa. Terus kemana atuh? Terus 1000 tahun lompatan Pak Rahmat. Terus kemana? Tuh coba ke Nabi Ibrahim. Wah, lompat Pak Rahmat ke Nabi Ibrahim. Ya kapan nak jeung Nabi Ibrahim Pak Yanto bertemu dengan Nabi Ibrahim, tetapi Nabi Ibrahim pun mengatakan, duh karunya teuing boro-boro nyapaatan kaula ge keur susah tusugan ka Nabi eno. Nabi Ibrahim boro-boro nyapatan Pak Ipan, boro-boro nyapatan Pak Solihin. Eta pasolihin umpamana keur ditenggelan ku malaikat nya teu bisa lihin. Coba kenapa wahai Ibrahim, ya kenapa wahai Nabi Ibrahim? Aku dulu pernah ditanya siapa yang menghancurkan patung-patung besar ini, ya patung-patung ini siapa yang menghancurkan? Kata Nabi Ibrahim, itu tanya tuh, mungkin itu tuh patung besar itu aku sudah berbohong, maka bagaimana perhadapanku kepada Allah Subhanahu wa taala? Kitu doang teh bisa nulungan Pak Ipan. Ngabohong gitu doang. Ngabohong gitu hungkul. Sok angkat tangan di dia bisa pernah ngabohong. Panano can pernah ngabohong? Pernah teu? Pernah. Pak Rahmat? Pak Rahmat pojok. Hah? Pernah ngabohong teu? Pernah apa sering? Tara sekali. Cek Nabi Ibrahim padahal mah lain ngabohong. Ya, sedang mengadu hujah. Sok tanya ka ditu pan itu Tuhan maneh. Nu sok sering disembah-sembah. Cok orang kafir masa kudu nanya ka eta pan teu bisa ngomong. Cek Nabi Ibrahim atuh kudu disembah. Oh, gitu. Kemudian atuh coba tuh ke Nabi Nuh, lompat Pak Yanto ke Nabi Nuh, Pak Yogi, Pak Hadi, Pak Heri, Pak Ari lompat 1000 tahun nyampe ke Nabi Nuh. Nabi Nuh tulungan kan keur eta pernah ketika banjir bahtera nu sakitu gedena, bahkan jangankan manusia, binatang ku Nabi Nuh ditulungan Pak Yudi. Binatang ku Nabi Nuh ditulungan. Tulungan cek Nabi, duh boro-boro nulungan maneh panano kami ge keur pusing. Kami ge keur kasusahan. Kunaon? Saya malu. Malu kenapa Nuh? Malu. Ya kenapa? Cek Pak Asep maksa, da Pak RT biasa maksa. Kenapa harus jelas? Gitu. Terus tegas Pak RT mah tegas ya gitu ya. Tegas, tega dan juga harus siap untuknya. Kenapa? Gitu kan. Malu saya. Kenapa? Aku malu terhadap anakku Kan'an. Bagaimana aku di hadapan Allah Subhanahu wa taala untuk bertanggung jawab? Tak bisa. Coba aya hiji nabi ya bergelar Ruhullah. Coba maneka ditu cek. Kaditu wah lompat eta Pak Heri, Pak Solihin. 1000 tahun lompatan. Kependak tapi najeng Nabi Isa. Isa ternyata Nabi Isa keur cicing we di warteg eta mah Nabi Isa. Eta mah Isa namana. Eta mah meureun ketua paguyuban meureun namanya itu. Bukan, saya mah bukan Nabi Isa, itu di sebelah sono. Oh, ternyata Nabi Isa keur munajat ke Allah Subhanahu wa taala. Ya Nabi Allah tulungan kami aya naon maneh payudi pan ketua DKM. Ai papepen kunaon gitu kan. Tunduk wae capek. Lain-lain keur ayeuna keur eta engke. Gitu. Ai pa eta pawawan kenapa gitu kan. Ternyata ya tadi Gusti ya Nabi Allah tulungankan Gusti mah Ruhullah. Ruhnya Allah Subhanahu wa taala. Bisa teu nulungan saya? Wis capek ya udah boro-boro nulungan maneh wan. Emang kunaon? Kami ge pusing. Tanggung jawab di hadapan Allah kumaha? Mang kunaon itu aya nu nyembah-nyembah saya padahal saya mah lain eta.
Teu bisa ngan aya hiji nabi nu bisa nulungan maneh lumpat ka ditu saha Nabi Muhammad sallallahu alaihi lumpat Nabi Muhammad langsung sujud mentakeun syafaat kepada Allah Subhanahu wa taala ngan aya syafaat teh kalimatna wasyafi wal watr. Naon ari syafaat? Nambal. Panggil Pak Bintoro masuk. Wah, babud duha. Wah, pas Bintoro salat duha rajin. Ngan kurang ieu cek Nabi Muhammad ditambelan ku saya. Dia cukupi ku saya, dibere. Trep asup. Panggil deui, siapa Payanto? Naon ieu? Salat berjamaah. Buat berjamaah nu bada? Ieu salat subuh katinggalin. Waduh, kunaon katinggalin? Jadi beuteung aya di toilet. Tambal ku saya karena tiap hari salat berjamaah ditambal. Saya Pak Solihin tambelan salat jamaah eueuh, puasa Senin Kamis boro-boro. Gitu kan ngaji males. Gitu kan malam Jumat sare. Itu bangor ieu mah kopona mah Pak Solihin mah. Gitu. Cek Nabi Muhammad cek eta malaikat teh waduh cek na kumaha arek nambalna atuh coba tingali puasana eueuh puasana oge puasa Ramadan teu di imam puasa di tempat gawe buka astagfirullah gitu kan ya contoh ya seperti gitu akhirnya coba tingali sedekahna aya ieu sedekahna alhamdulillah tadi mah eueuh ngan aya sedekahna ieu masih kene aya sodako naon anterkeun ustad kehujanan make mobil seng ade gitu eta ge sodako itu kan aya nu boga payung ge teh dikaluarkeun gitu cek Nabi Muhammad ayo saya tambel tah lamun arek ditambel lamun arek mere syafaat atuh sok ikhtiarna lakukan ulah minta syafaat hayang syafaat tapi orang teu ikhtiar emang surga milik saha emang aya boga orang dalam gitu tak sebab itu sedekah juga akan menolong kita kemarin di yang ke-7 itu sudah kemarin ta bapak-bapak eta keadaan poe kiamat bahkan dina hiji najem pun pernah saya bacakeun gitu kan itu kumaha dahsyatna eta poe kiamat. Dahsyatna poe kiamat dan ternyata manusia akan bernaung di amalnya, di sedekahnya masing-masing. Tangges kemarin. Ayyuma muslimin kasa musliman sauban ala ursin kasallahu min hudil jannah. Siapa orang yang dia memberikan pakaian kepada orang muslim maka ku Allah bakal diberi pakaian tina hijauna hijau surga pakaian hijau tina lain iya lain ratu panganda non lain non tuh di Sukabumi itu ngaran non ya Pantai Selatan ngaran non Nyi Roro Kidul lain manana ijo-ijo semua rapi min lu'lu'in dari inten lu'lu wa jabarjudin dan inten jabarjud kos masih Pak inten lu'lu herang itu geus herang nya tah kitu Pak diberekeun pakaian sok aya tah bulan puasa bazar Ramadan kepada bapak-bapak al-muhajirin yang memiliki pakaian layak pakai silahkan kumpulkan di panitia al-muhajirin Bapak Rahmat dan Pak Bintoro eta nano jeung pahama semangat dicokot di teangan naon baju dimulai lemari tingkat hiji tapi kan lemari tingkat 12 lemari tingkat pertama ajang paranti ulin Karagasi lemari tingkat kedua ya khusus ajang menerima tamu lemari tingkat katilu ya khusus sare lemari tingkat keempat khusus berenang, lemari tingkat kelima khusus jalan-jalan, lemari tingkat kegenep jang paranti sholat, lemari tingkat ke-12 khusus rapat. Gitu. Eta di teangan di tingkat pertama sampai tingkat 12.
anu non layak kabeh bagus. Bagus kabeh eta bagus kabeh. Ai pas ka undangan eueuh nu bagus. Ai pas siapapun jamaah al-muhajirin yang mau memberikan pakaian layak pakai silahkan diantar ke Pak Bintoro dan Pak Rahmat. Eta Pak Nano neangan eueuh baju nu layak pakai bagus kabeh. Eueuh deh. Teu jadi manehna sodako. Datang ya Pak Rahmat Atira diteangan ku manehna anu leherna debel asupkeun, anu soek kelekna asupkeun, anu kantongna seletingna geus eueuhan asupkeun. Itu pan tah eta teh engke ku Allah dibalasna kos kitu non pakaian ku Allah diberekeun ka Pak Rahmat kerahna debel katingali, kemudian eueuh kancingan, kemudian seletingna soek. Maka sodakolah dengan yang terbaik. Geus eta kamari. Anu kadua bapak-bapak hadis selanjutna nya, hadis selanjutna an Hakim bin Hizam radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam al yadul ulya khairum min yadis sufla ya. Sesungguhnya tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Kumaha maksudnya ya? Tangan kieu apa kitu? Tangan di atas daripada tangan di bawah. Memberi lebih baik daripada meminta. Sebisa mungkin Payanto jadilah orang yang pemberi, bukan orang yang meminta-minta. Sehebat mungkin Parokan jadilah orang yang pemberi, bukan orang yang meminta-minta. Ustaz, kepada siapa orang yang pertama kali aku harus berikan sedekah? Yang pertama adalah wabda biman ta'ul, yaitu kepada orang yang dalam tanggunganmu. Saha tanggungan kita? Istri. Kalimat istrinya satu, istri-istri kita jangan. Istri, Pak Rahmat tadi istri-istri kita dua tuh. Ya, istri, oke. Istrinya gitu. Tri itu tiga kan ya? Kalau one satu, is one berarti satu. Lamun dua is two. Lamun tilu berarti istrinya gitu. Ya. Nah, bapak-bapak yang pertama kepada keluarga. Anak dulu sekolah kumaha Pak Wawan? Bagaimana anak makannya? Bagaimana anak sekolahnya? Bagaimana pakaian anaknya? Bagaimana pendidikan anaknya? Itu. Makanya pernah saya sampaikan, kewajiban orang tua terhadap anak, aya kewajiban orang tua terhadap keluarga. Kewajiban Pak Rahmat aya sebagai non orang tua, aya kewajiban Pak Rahmat sebagai kepala pimpinan. Kewajiban sebagai orang tua nu pertama ayusina smuhu, kasih nama yang baik. Contoh namanya kan cakep, Muhammad Solihin. Itu kan dari orang tua. Bukan titipan Pak Solihin, kelahir jero belum rahim enggak. Nu kadua contoh sade nu bagus. Ya, Nur Rahman. Cakep. Yudi cakep. Wawan supaya dermawan. Ya Ari ya supaya nonton poho bahwasalna asalna ti ari-ari gitu. Gitu. Cakep kan? Bang gitu kan supaya berkembang kan segitu. Pak Yanto semuanya aya maksud jeung tujuan, makana ulah diganti-ganti ngaranna. Yudi panggil Alek panggil Dobol. Ya. Gitu. Makana aya sebuah keberkahan gak jalan, pahlawan-pahlawan di Jakarta kasih nama bagus. Ya, Jalan Ahmad Yani, Jalan Nasution. Itu karena ada keberkahan. Jalan Solihin. Itu mengenang kebaikannya gitu. Tah satunya
Kemudian sahabat bertanya, waman yastafi yughnillah wa may yastagni yughnihullah. Siapa orang yang selalu memberikan kecukupan kepada keluarganya, ku Allah bakal dicukupkan. Maka kewajiban orang tua nu kedua, kewajiban kita memberi rejeki anu halal jeung berkah. Panano terjadi masalah, panano mereka ibuna, panano dahar tiap isuk ngan saukur ejeng lauk jamrong. Ulah sedih, yang penting halal. Purulukan we daging 2 kilo. Itunya. Nah, tayang pertama. Sing sahaja lemak bisa menolong kepada keluarganya terutama, insya Allah Allah dicukupkan. Hadis kedua. Hadis katilu, bapak-bapak nurmati Allah Subhanahu wa taala. Tasaddaqu faqala rajulun ya Rasulullah indi dinarun qala tasaddaq bi ala nafsika. Rasul, saya rek sedekah ka saya sedekah. Ya, heeh sedekahna di ka saya. Oh, eta sedekahna indi nafsika jang maneh heula weh. Simpen jang urang heula tah Pak, mun arek ka mana-mana. Ya jang bensin cek pawawan 50.000 simpan 50.000 dina dompet. 50.000. Tasaddaq Pakola indi akhor, ya Rasulullah, aku punya uang yang lain, iya boga non 50.000 deui, kasahakeun deui sedekahna bi ala walidak ka anak maneh. Dia bayar naon can bayar? Ieu Pak buku, tah buku. Naon deui? Eskul. Tah eskul. Naon deui? Ieu Pak. Naon buku? Buku tah. Naon deui? Ieu Pak kuota. Kuota mah kewe heula, kuota mah. Kuota mah tidak penting-penting amat ya Pak. Itu beres anaknya datang gitu kan istrina, ya Rasulullah ini aku punya lagi, buat siapa? Wali zaujika, buat istrimu. Datang kucuk-kucuk, Pak, neng dia neng, aya naon? Mas encan, tamang kala mas mah gitu kan, aya naon deui? Buat makan Pak sehari-hari. Tah 500.000 cukup teu? Yang sapoe cukup, yang sapoe ambil. Kemudian apalagi mah bayar itu Pak listrik. Atah listrik. Naon deui? Itu Pak tagihan cai, Pak Ipu sok datang lagi cai. Tah cai. Naon deui? Iuran kematian Pak di Masjid Al Muhajirin. Baraha sih? 100.000 sampai 100.000 tah. Geuning mun aya nu maot we tah berarti eta mah dikurangi meureun lain eta mah dikurangi keur neangan anu gede pangstenan tah berekeun ka Masjid Al Muhajirin. Naon deui? Iuran RT Pak. RT baraha emang pawawan? RT 8 yang RT 10 mun teu salah mah. Aya naon? Iuran sampah, iuran kematian, iuran naon deui? Arisan. Baraha? 150. Tah beres. Geus beres. Beres tuh. Balik deui pamajikan teh cuk Pak lupa pan urang boga pembantu. Tasaddaqu bihi ala khadimika. Pembantu bayar heula. Membantu gajina sebelum keringatna kering. Mun Pak RT boga satpam bayar heula satpamna. Ya, bayar heula satpamna. Gitu. Mun Pak RW boga satpam bayar heula, mun Pak RW boga RT bayar heula RT-na. Gitu. Datang ke desa gitu. Make SKTM. Gitu tanda tangan Pak Rahmat itu bayar heula eta tah papunten ulah-ulah kita susah rezeki, jangan-jangan kita susah usaha, jangan-jangan keberkahan kita nggak ada karena memang ada yang wajib dulu kita lakukan nggak dilakukan oleh Pak Yanto. Ai batur di ubere kuota padahal tua wau acan eta deket Pak Rahmat saha nu gawe tah gitu make jilbab bodas saya tengah ti sabuah gitu. Eta mah dibere kuota, ai pamajikan minta kuota hese. Gitu. Tapi jangan sampai gitu, Pak, Mas. Orang lain kita perhatikan tapi keluarga sendiri terlantar. Itu maksudnya ya Pak ya. Tasaddaqu wabda biman ta'ul. Dahulukan dulu yang orang dalam tanggunganmu. Saha di situ. Makanya tadi kalimatin Al-Qur'an mimma sebagian dari rezekimu tolong dong sedekahkan. Itu. Sedekahkan kepada siapa? Kepada orang yang membutuhkan di awal kemarin ya. Itu Pak Rahmat. Pembantu bayar heula. RT bayar heula. Saha marbot
Dia marbot tuh di Masjidil Muhajirin aya bayar marbot gitu. Barang umpamana per bulan 500.000, salah mentah salah ngadengnya 2 juta mending jadi marbot yang 2 juta mah tuh ya, 2 juta bayar lah 2 juta itu Pak Rahmat. Wabda biman karak aya sedikit daripada kelebihan saenggeus tercukupi silahkan sodakohkan gitu. Wa ala khodimika qala indi ahor anta absor. Itu bagus antum. Berarti antum yang lebih masih kene aya ieu. Sisa masih kene aya sisa. Tina uang saya gajian cek pawat masih ada sisa. Ieu kamanakeun tad? Ieu kamanakeun ieu? Itu cek Rasulullah antum lebih mengetahui keadaan dirina bang. Ieu mah tabungkeun we heula ka BSI. Nu ieu tabungkeun ka masjid, nu ieu ajang ka RT-an. Itu Pak Rahmat anu terang, Pak Wawan anu tahu. Diatur celak gitu. Tapi tadi wabda biman, maka kewajiban bapak anu kadua memberikan rejeki napakoh anu halal perlu dilaku. Jenteng kudu jualan, Pak. Jenteng kudu jualan. Yang penting jangan sampai mengambil harta yang akan diberikan kepada istri kita, yang akan diberikan kepada anak kita hasil tina korupsi. Sebab kieu Pak. Ya. Lau anna libni Adam wadiyan min zahabin ahabba ayyakunu lahu wadiyani wala yamla'uhu pahu illa turab wa yatubullahu ala man taba. Lau anna ibni Adam lamun payudi lamun pa bintoro kalau pa solihin kalau pa wawan kalau pa hamas kalau bapak-bapak kabeh ku Allah subhanahu wa ta'ala dibere hiji jurang satu lembah yang lembah itu banyak emasna maka eta payudi pasti akan minta sembah lembah yang lainnya. Benar tak payudi? Benar tak? Lamun bapak-bapak kan berangkat ya keluar panan make motor ningali matana sebelah kanan NMAX akep amat eta NMAX langsung hatena hayang cakep ya pas sebelah kiri S-Max belah dia mah nyata S-Max nyaho teu pusing teh nyaho pasti dibawa ka dealer dia rek naon boa ka ditu kayaknya S-Max dibawa nyaho teu teh ya bawa pas di hareupeuna aya Alphard Gusti ieu cek pawa cek panano teh tuh manusia Pak dibere hiji pengen yang lainnya dibere satu pengen yang lainnya. Manusia tidak pernah akan cukup cek Allah subhanahu wa ta'ala. Walau yamlau pau ila turab, Pak Rahmat akan merasa cukup, Pak naon Hadi akan merasa cukup, Pak Wawan akan merasa cukup. Lamun geus dikubur jeung awakna geus dituruban ku taneuh karak merasa cukup. Sebab jelema mah moal merasa cukup Pak. Moal boga pamajikan hiji sagala mentah hayang dua eta Pak Asep mah. Ya. Hiji gesan behak geus ningali nu lain heuh Pak. Bener teu? Ta eta manusia makana cek Allah subhanahu lamun maneh teu bisa adil, ma'dilu cukup hiji we behakeun heula. Hiji ge ya Allah, mere kuota ge henteu. Gitu kan. Gitu tah. Ya masa curhatan ibu-ibu we ka saya Ustaz pangcarekankeun tah bapak-bapak. Gitu Pak, dahulukan keluar silakan geus aya cek Rasulullah jawabanana naon cek Rasulullah wa anta absor kamu lebih mengetahui akan keadaan dirimu itu ulah kabeh diberekeun baju berekeun ku pawawan peci berekeun samping berekeun pawawan make naon saya make naon ieu eueuh gitu silahkan ya silahkan kata Rasulullah. Tak manusia mas seperti itu Pak Yudi moal merasa cukup ya tidak akan merasa makanya pernah saya sampaikan jikalau Pak Yudi jikalau parokan Pak Yogi ketika melihat dunia lihat ke bawah kalau Pak Zul ya ketika melihat dunia lihatnya ke bawah
Tapi kelihat akhirat lihatnya ke atas. Contoh, Pak Yanto mau makan. Pas mau makan gitu kan, lihat tetangga Pak Yanto makannya cuma nasi uduk, sama telur balado plus tempe orek. Pas tinggali Pak Bintoro, Gusti eta Pak Bintoro dahar make sate, sop naon sop iga, jeung tongseng kambing. Gitu. Eta langsung teu nikmat Pak Yanto dahar. Aduh, teh enak amat jigana lamun dangkos itu enak. Lilatna jangan ke Pak Bintoro, tingali anu dihandap. Ih, aya jelema anu masih kene dahar di bak sampah nyokotan. Langsung alhamdulillah ya Allah. Tingali ka handap. Ulah ningali ka luhur terus kalau dunia nggak akan sampai, sebab Allah sudah mengukur rezekina sesuai rezeki masing-masing. Moal patuker Pak. Moal jenteng paramat dulu empatan. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Punten Pak Ustad saya temilu ngaji. Biasana aya di Masjid Baitur Rahim masuk itu. Di Baitur Rahim sok anu kitu. Punten Pak Ustad saya teu ngaji sebab saya arek buru-buru ieu gawe. Moal patuker. Moal. Sebab rezeki Pak Rahmat geus ditentukeun. Rezeki Pak non Pak Ipul geus ditentukeun. Moal. Tapi keun ka ayeuna saya jeung Pak Yudi kapanggih jeung Pak Nano kapanggih jeung Pak Asep peuting terakhir jeung Ustad Irwan. Peuting jeung Ustad Topik henteu patuh ke rezeki sajeng Pak Ustad Topik. Atuh Pak Ustad Topik menang berkat. Pak Irwan menang berkat saya menang berkat gitu. Atuh nu hiji dibere ku Pak Ari, nu itu dibere ku Pak Ari, saya ge balik dibere ku Pak Ari. Ai bapak-bapak dibere teu? Dibere ku Pak Ari, bener teu? Menang berkat bari bapak-bapak mah ngadari Indomie. Gitu kan. Kan saya mah henteu. Naon sauna? Tah eta teh Pak rezeki moal patuker. Ngan lamun bapak-bapak ningali kos kitu model para ustad, Ustad Irwan merekeun ka Ustad Taufik, saya merekeun eta teh lain parebut lain. Ih aing mah, tapi ya tadi untungnya para mat, oh geus teu saya deuh cenah kan itu. Eta teh lain parebut, memang begitu. Kumpul para ustad, para habib, para kiai kitu naon sebabna memberikan takjiman wa takriman kepada beliau heula. Urang mah henteu kan, geus saya gitu kan. Ulah. Apanya? Itu bapak-bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi manusia mah tidak pernah akan cukup. Ya. Jadi enak mah orang merasa orang anu cukup heula. Naon we? Tapi ketika di akhirat tinggalina ka luhur Pak Wawan. Tinggalina ka luhur Pak Asep. Ulah ningali ka handap. Pak Asep, Wawan, kunaon tadi teh salat subuh berjamaah? Atuh tingali ku ente. Panana gitu salat berjamaah sehat? Hih. Tuh pahamas teh salat sehat. Ulah ningali ka handap, ningali ka luhur. Ya Allah, iraha saya kos para kiai, para ajengan, para abuya bisa sholat berjamaah. Tuh ketika akhirat jangan dilihat yang bawah. Ketika akhir itu mah ya, jangan dilihat yang bawah, lihatnya ke atas. Kalau akhirat wabda biman tah yang mengetahui kita. Dan yang selanjutnya, yang ketiga, kewajiban bapak-bapak terhadap keluarga adalah memberikan pendidikan agama. So pan saya pernah ngomong Pak, mun teu salah dina hadisna anasnya kita berada solihin, ciri-ciri masyarakat ataupun arek terjadi na kiamat, sawareh tina kejadian kiamat itu ada 3. Hiji ayur pa'al ilmu, yaitu ditarik dicabut ilmu agama. Pengajian geus mulai kosong, ara reueuh, tapi pengajian di Al Muhajirin Masya Allah iya poe Sabtu parinu wae alhamdulillah. Lain bohong ya Bapak Yudi, bener asli. Di pengajian lain teu pinuh kieu ieu. Demi saya teu bohong ya. Alhamdulillah barokallah ya kal Muhajirin. Nu lain henteu gitu nya, nu lain mah paling loba ge ya baraha gitu kan. Itu. Karena ngajina di Jarawuh gitu, anu di Istiqlal, anu di Atin, anu di Ataawun gitu. Nya, sampai mana tadi ngomong saya? Hah? Pengajian? Tapi kadinya pengajian tuh kemana-mana. Nah, taku sebab gitu bapak-bapak nerimati Allah Subhanahu wa taala, ilmu agama ulah tapikeun di leungit kan. Pengajian mulai lalengit, ustad mulai parapus. Geus loba kan Arifin Ilham masih ngora pupus. Kiai Haji saya
Tengku Zulkarnain, kemudian sadai Abah Uci Turtusi, loba anu para raus. Kiai-kiai ada wah diangkat nu kadua wa yusabitul jahlu. Naon raja relana nu Bararodo. Paramat rek mana? Ieu tah dia. Ngajual cincin. Kopona lamun eueuh cincin ieu tah. Saya kamari moal bisa berkah dagang. Ya gara-gara cincin ieu tah dia. Tah itu mulainya orang-orang bodoh. Nu kadua percaya akan orang-orang yang bisa menggandakan uang. Eta pugu ke jelema bodoh banyak ya teu bisa. Bisa saya menggandakan uang. Pasti demi saya bisa. Bawa ka dia duitna ku saya digandakeun. Fotokopi we ku saya. Gitu. Tah eta nu katilu apa ciri-cirina wa yuzhiruz zina, perjinahan sudah merajalela. Perjinahan sudah biasa dan dianggap biasa. Kenapa? Karena orang tidak tegas. Itu Pak RT punten saya mah Pak Rahmat gitu kan. Lamun aya budak sakola cicing dimanapun katingali ku saya di jalan. Arek sakola manapun katingali ku saya, orang sakola SMP SMA TK mah eueuh nya SMP SMA nya gitu ataupun SD di waktu sakola manehna duduaanan ataupun dimanapun tempatna dimanapun saya pasti turun di motor gitu. Bener saya Pak Rahmat, saya bilang kenaon maneh, saya lagi ini Pak ngerjain tugas eta leungeun maneh kenaon. Ini mah enggak Pak, ini mah adik saya. Adik kamu dari mana? Ceritakan gitu. Kamu sekolah di mana? Di situ Pak, di SMP situ. Seperti sana, gitu kan. Kamu duluan laki-laki. Saya begitu Pak. Naon sebabna? Sebab besing terjadi zina. Gitu. Engke bisa jadi es cendol di kalapaan. Jendal-jendol eueuh bapaan kan repot Pak. Gitu maksud saya Pak, hati-hati. Ya, bapak-bapak kudu wani Pak RT, Pak RW punten. Saya selalu ngomong Pak Rahmat gitu di grup. Pak punten saya foto beledak jes ini. Iya saya nyarekan ya. Aya di tempat ieu lalaki 2 awewe 2an gitu ngakuna RT dia. Anu sambil bercanda gitu. Nikahkeun ustaz langsung. Wah, aya nu kitu Pak. Tapi kunaon Pak Rahmat khawatir. Gitu Pan, khawatir gitu kan. Gitu. Terjadi masalah itulah dakwahnya banyak. Terakhir karena Pak Rahmat geus tunduh jeung lain sebagainya ijaan faqtal mar'ah min ta'amiha baitiha ghairu mufsidah kana lahu ajru bima anfaqta wali zawjiha ajruhu bima iktasaba walil khazin mislu zalik walayan kusu ba'duhum ajron ba'din. Lamun Pak Rahmat gawe, lamun Pak Rahmat umpamana usaha kemudian merekeun kanu jadi keluarga ajang daharna ajang sakolana ajang pakaiana pahwalahu sodaqoh itu termasuk kepada sodakoh. Kalau ada seorang perempuan dia kemudian memasak, kemudian dia mencuci pakaian, kemudian dia umpamanya menyetrika, kemudian dia umpama ngurus anaknya, dia kemudian ngurus suaminya, mengurus dia rumahnya, pahwalahu sodakoh, itu juga sodakoh. Masya Allah. Loba Pak sodakoh bapak-bapak. Anu ulah umpan saya nggak sodakoh tadi. Lamun aya kelebihan bereken kan lain. Sakitu bapak-bapak tapi kan hadis anu ka 5 nya kopo nama inti nama sebisa mungkin bapak-bapak ya tidak sampai meminta, tidak sampai ke apa namanya korupsi dan lain sebagainya gitu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.